Sora kendang diiring tabur bentang. Lir angin direskon sora kuring. Rengganis eta sebutan kuring. Geulisan kuring dipuja-puji, panguasa laki eta khas kuring. Lain kali kuring nu ngagoda, lain kuring nu lawar diri. Lain kuring. Haluangna sindan, petikan kacapi nu tuturu ku sendang nu ngingket diri. Kuring nari nuturkeun irama, kuring nari sabab eta nu diresep ku kuring. Tapi batur ninggalna lain, tinggal saeta dadakan digawe peuting geulis ku geulisna tapi mangparitkeun teu bener. Kitu cek batur. Tapi manehna ieu apal kuring juga ke sengsara. Disebut panguasa laki lain ku kuring panguasana laki. Tapi manehna laki brengsek nu ngagoda, itu hilap manehna. Nu boga apsu manehna kuring ngasakurkeun nari sabab nari, karesep kuring. Kuring lahir di dieu, kuring tinggal di dieu, tapi kuring diasengkel di dieu. Baheula kuring leuletik, kuring dirojo ku bapa, kuring miluan nari di sangkar. Nepi ka kuring bisa ayeuna berdiri sorangan, bapa kuring oge nu ngeunalkeun panggung ka kuring. Tetapi ayeuna bapa kuring teu aku kuring anakna. Kuring diasingkeun di imah kuring sorangan. Unggal balik manggung, kuring diantep teu jiga baheula nu disampet ditanyaan di imah sorangan padahal tapi kuring ngarasa kuring tamu. Kuring teh jalma anu ngasakur numpang imah batur. Batur teu apal kuring sengsara, batur apal kuring foya-foya ku ngeunal karupa kuring. Kuring beunghar, kuring geulis, kuring boga imah gedong tapi eta lain kakayaan kuring. Kuring ngarasa miskin sabab kuring teu boga asih. Nu kuduna urang menangkeun kuring. Hayang juga baheula kuring bisa hidup penuh cinta. Jika baheula kuring diaku, diurus, juga dibudak seureun, kuring capek hidup juga kieu. Tapi kuring karesep kuring anu moal mungkin ditinggalkeun ku kuing. Lantaran ieu pagawesan kuring anu ngajadikeun kuring jalma. Najada loba sebutanna cacianna.